di ngaranan thariqah endek berthariqah endek henteu tapi urang bersilsilah artina bersilsilah teh urang nuturkeun karuhun-karuhun urang nuturkeun guru-guru urang bakal kasinaran ja urang boga ilmu saayana sakieu teh lain ilmu urang ieu mah tetesan ti guru urang hakikatna mah ti Gusti Allah aku ilmu bahwa ieu ilmu nu urang pareun ka jeung kumaha aku kurang pareun setiap kiai nu ngaku pinter pareun setiap kiai nu ngaku jago selesai wassalam neuk sahabat jangnyana ge eseun ku bojang batu lantaran naon lantaran ngaleungitkeun silsilah lamun ngaleungitkeun silsilah sigade selesai kiai kos pasti ngaleungitkeun silsilah kieu sia mah mata simeuteun mata teh pan melong teu kicep-kicep tapi ai bernabrak aya sia mah Gusti Allah da agung ulah sok cilik-cilik kakeca biasa bae sia-sia situ-situ ya urang teh kapan boga ilmu menang ti guru urang ilmu zahir ilmu batin guru urang teh kapan nyekelan ilmu ti guruna deui guruna teh nyekelan ilmu ti guruna deui terus kabelah dituna datanglah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wari urang teh boga ala kadar ilmu setik lantaran ditetesan ku guru urang nah eta urang sing hade ulah kaluar ti aturan guru urang ketika urang teu kaluar ti guru urang sinarna bakal terus bae sebab teu ngaku jalain ilmu aing Gusti sakadar katitipan lah sapira ilmu lain sapira ilmu kumaha atuh ja kadang-kadang nu pinter dicabut mah urang naonna kadang-kadang nu saaya-aya ai wayah ditambahan mah ditambahan kumaha nu bogana we teh Gusti nah ayeuna jana geus hebat lantaran bapana luhung anakna kabawa luhung dengan bendera bapak nyana miluhung tapi teu kuat cenah mawa bendera bapak teh dijual lah ku ari ka Golkar nyana geus salah aturan lain make bendera bapak make bendera tangkorak Golkar nyana geus ngajual kaluhungan bapak nu ngibarkeun bendera Al-Qur'an bendera hadis bendera syariat kunaon dijual ka Golkar delekeun pondokna dibangun 2 tingkat majelisna dibangun 5 tingkat imahna ge luar biasa mobilna ge mewah santri baralik jelema bunga dengekeun ngaji nyana mamarahan teh kudu mamarahan sebab naon sebab nyana teu akur jeung silsilah kunaon atuh bandara dibikeun ka Golkar ieu cenah teu ka Golkar mah kapeda leuwih parah dak ieu cenah mah petilu geus mampus ieu cenah PKB Gus Dur zaman Gus Dur ku ari mah zaman Emin geus eueuhan ku ari mah ih cenah ieu mah non kara NU baheula tungguan heula selesai ieu kara asup deui nu ayeuna mah kos kitu langkah-langkahna lain urusan agama urusan pamarentah masa NU kos kitu cenah kamu mah ieu mah Muhammadiyah deui tilok marhaba sia ulah sok milu kami mah kana Persib atuh teangan si Ajat tadi tu jeung subur sia je kumaha cenah ieu ada sia takal bendera awas ulah unggut kadinuan ulah gedag keanginan sakeuleum langkah dengan pasti Masya Allah etalah prinsip profesor otakna herang dasina ngambai sapatuna herang dipakai ku profesor langkah ke mana bae pasti coba ge terapkeun di Haji Paendi agag-agagan dasi tinggal dasi di kemana ya ini botak tinggal botak orenganan pitak sama itu jelas sebab lawan itu boga prinsip gitu prinsip nah iyalah nu jekelan silsilah teh saha ulah ngerasa gede ilmu kadang-kadang jadi kata kamu ulah leutik ku ilmu lamun urang nurut emang kamu sinar ti Kangjeng Nabi nah
Iyalah nu kuari urang geus pohoan boga mulyana ngadapang di pondok teh dikiai-kiaikeun ku batur sageusna jadi kiai kunaon dijual ka pamarentah kiai tolol dukung pamarentah tapi ulah jual kumaha sih maksudna kiai ngaji heula sia kai tah sia sok aju sombong sia mah tuh sarana heula lain urang anti pamarentah dukung negara urang tapi ulah dijual urang mah urang bae bagian urang naon tiba heula ge kan urang teu disakolahkeun ku kolot nu mantak teu disakolahkeun berarti sia ulah acak-acakan ieu ieu mah urang SD ge SD teu tamat kunaon haju milu ka ditu atuh cekal huluna paul sia goblok atuh sia bae hayu tah ngajamil ge ieu bagian sia adapun ngadoakeun ka pamarentah teu doakeun di mana negara urang Pak ngadoakeun teh nu lempengna nasehat hayu terus ulah haju dijual urang aprak-aprakan dinyana lain bagian urang milu ka nyana bensin salah dah silsilah mantak hanya kiai billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين Allahu a'lamu bimuradi kadabi ali Fir'auna utawi kalakuan kufar iku kaya kalakuan pirang-pirang keluarga Fir'aun walladzina lan wong akeh ing qablihim kang betul saking sadurunge ala Fir'aun kadzabuha ngagorokeun ya ala Fir'aun walladzina min qablihim bi ayati rabbihim kalawan sake ayat pangerane ala Fir'aun walladzina fahlaknahum maka marusak sunagong ing ala Fir'aun walladzina min qablihim bi dhunubihim kalawan pirang-pirang dosane ala Fir'aun walladzina aghraqna lan garam isun agung ala Fir'auna ing pirang keluarga Fir'aun kaumahu sekaum Fir'aun sumartane Fir'aun wa kulluhum dan tawisaban kang suwiji minal umamil mukadzibati dan tetap saking pirang-pirang umat kang magorokeun iku kanwana yaqulul zalimin iku kang zalim kabeh wa nuzila dan turunkeun bi Quraizah dalam qabilah Quraizah inna syarrad dawab 'indallahi alladhina kafaru fahum la yu'minun alladhina 'ahadta minhum thumma yanquduna 'ahdahum fi kulli marrah wa hum la yattaqun Allahu a'lamu bimuradina syarad dawabi satuhune kang leuwih ala-alane pirang-pirang hewan indallahi munggu Allah alladzina iku wong akeh kafaru kang pada kalufur ya alladzina kafaru maka utawi ya alladzina kafaru la yu'minuna iku orang iman ke ya alladzina kafaru alladzina tegese wong akeh ahada kang janjikeun sira Muhammad bin saking alladzina alla yu'in musyrikin yata orana nulungi alladzina ahadta al-musyrikin wong kang musyrik sembayang kuduna ahdain kari-kari ngabubari alladzina ahadta minhum ing janjine alladzina fi kulli marrah dalam saban balena ahadu fiha kang janjikeun alladzina fiha ing dalam marrahum la yattaqun lan utawi alladzina iku ora wedi alladzina kabi Allah ing Allah bi qadri dalam citrane alladzina
فإما تثقفنهم في الأرض فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون والله أعلم بالمراد فإما ما كلام فيه إدغام النون إن أشرتها فيما المزيد ikut tetap di dalam lafaz mawqai idghamkan nun in asyartiha ing dalam ma al-mazidah maka lamun tasqafan laum namakan temenan sira Muhammadu mingaladina tajlannaum tegesan namakan temenan sira mingaladina bil arbi ing dalam perang basyarrid bisakan sira Muhammad farid bisakan sira bihim kalawan alladzina man khalfahum ing kang tetep ing dalem saburin alladzina minal muharibin gesake wong kang merangan kabebitan kili kalawan tanki kalawan ngawarah bihim kalawan alladzina wal uqubati lan nyiksa la'allah manawa ya man khalfahum alladzina khalfahum tugasawang agagang tetapi dalam saburin alladzina yadhakkaruna ikun narima kawurukan kapituturan yata'izuna ya alladzina yata'izuna tugasan narima kapituturan ya alladzina bihim kalawan man khalfahum nulikeun tentang karakter kufar Mekah. Tadinya nunggu kedatangan Kanjeng Nabi, tetapi setelah datang lain iman malah ngalawan. Kurang kumaha Gusti Allah saat lalapar deuleu lieu eueuh. Dibere ku Allah kasuburan teh lain pake syukur ing dalem malah pake kufur edahan pake kufur ketika loba kasieun ku Gusti diamankeun perasaan tetapi keamanan teh lain pake syukuran ka Gusti Allah endahan pake kufur ka Gusti Allah. Contoh-contoh jelema anu biadab, contoh-contoh jelema-jelema anu nangtangan ka Gusti Allah ujung-ujungna disiksa ku Gusti Allah ngalawan kanu boga terus sampai ke kiamat seperti itu. Di Indonesia naonan we atuh lamun jelema pernah nyaba ka luar negeri Eropa, Amerika, Timur Tengah jihad cuaca bagus tegeuna di Indonesia mah sorga lain lalaganna endek ngees jeung sabaraha indah bae di Indonesia mah masyaallah tiis teu terlalu tiis panas teu terlalu panas kadaharan naon eueuh atuh di Indonesia melak dangder jadi dangder, melak hui jadi hui, tilok aya melak dangder jadi emas. Ai lain dijual mah dibulikeun ka kongkorong. Jaradi cecenet jaradi ya kan. Kacentek-centek jaradi. Ih, sueg badur jaradi. Hari eta anu baruleun anu kurang sok digoreng teh anu sok marabok mun salah. Gadung cararadi birarung cararadi lauk timimiti lauk endet tetangka lauk anu laleti aduh julung-julung parai araraya kabeh hayang lauk nu gede aya di urang masyaallah timimiti lauk anu aya di sawah lauk nu di walungan aduh komo di laut mah ambalaya di urang haju eta deui kadaharan jajadian ya Allah boro-boro anu teu dipelak di sawah bae jukut jarani teu dipelak urang ge belu eta jarani bae ku subur-suburna melak cabe hiji buahna sabaraha kilo satangkap tomat gitu kene di Indonesia badak urang Amerika hayang nyaplok Indonesia Eropa hayang
RRC hayang ke Indonesia. Ya Allah, urang lamun nyaritakeun di negara RRC, keluar di pabrik, keluar di perusahaan jam 11:30 atau jam 11 kunyut dek dahar bae gitu. Lantaran jutaan manusia dek dahar bae kudu antri dek dahar jelema. Loba-lobana jelema di Indonesia, masya Allah, mau mangan opono, widih, pokoknya wis lah akeh temen di Indonesia. Wow, itu yang namanya bala-bala. Wow, ndek kadahar jengkol timit nu ngora kapalan datang kakol nu buruk aya. Itu ya Indonesia mah masya Allah kan. Sakieu geus dijualan sawareh. Jelema-jelema anu henteu bertanggung jawab, tetapi masya Allah kasuburanana naon eueuh atuh di urang gali ka handap cai ambalaya kalaluan di jarwalan ku ari cai jadi duatang jadi aqua macem-macem ku ari mah jadi milagros ambalaya cai eta geus ambalaya di urang mah tah ayo gali deui ku belah handapna ai aya perak segala logam emas naon eueuh tuh di Indonesia masya Allah nu mantak hararees lah di Indonesia heres udang hayang dahar tinggal ka dapur doang dula deule rentul eta kadang kata coel teu melak ke alaan bae geus beber marah nu bogana jangan marah ini kan tanah Tuhan beres tanah Tuhan sih ya goblok na aing melang lah cenah tanah gana nu Allah geus atuh jangan diwali kabeh senang geus masyaallah kasukuran jeung kasenangan katentreman waya di Indonesia nu kurang ku ari karasa ti mimiti karuhun urang datang ka ayeuna urang teh meureun diincu ti merdeka teh masyaallah karim dongeng Belanda teh anyar keneh dongeng Jepang teh anyar keneh dongeng Inggris ka urang anyar keneh dongeng Cina araya di urang aju gedoran ku ari baralik deui ka urang Belanda ku ari nempo Indonesia senang jasa hayang balik deui ka di Inggris gitu keneh Amerika geus karuan leuwih ti heula onggang-onggang RRC ge ku ari dijararieun KTP ku nagara urang baralik deui ka dieu nu baroga nyana buku-bukuna baheula karuhunnyana kuarikan diincu baheula bapana balik ke RRC teh mawa surat tanah barang di deuleu horeng surat tanah urang aya di dayat surat tanah bapak kolot urang aya di gelam surat tanah bapak kolot urang aya horenganan tadi ketos nah hayang karebut deui kunyana birokrasina kunyana kuari keur diopenan supaya bisa beunang deui nagarana lamun teu kuat bisa-bisa coplok seperti eta lah kejadian geus sababaraha urang dek ngarebut nu aya di ketos dek anu ngarebut di gelam dek anu ngarebut ku di pitung teh lantaran nyana boga surat heuy pan geus aya pemutihan di negara kami tetep bae ieu surat kami yang belum diperjualbelikan otomatis nyanakan ke kehakiman terus padu kok bisa dipadukan sih di negara orang ku naon gitu ku pengacara meureun nyaho aturan negara tapi kok terus lanjut nah iya kan berarti kerapuhan birokrasi di urang nah naik teu mah cenah moal dilanjutkeun nyokot duitna doang naik brek tumpas tapi kan nyana nyeri hati nyekelan surat nyana sakumaha sapi baheula nyekelan surat anu dititipkeun ku sapi teh ka kebo dititipkeun deui ku ari ka embe dititipkeun ka ucing ti ucing dititipkeun deui ku ari ka beurit haju beurit dititipkeun ku nyana dicekelan diteundeun di luhur pas kalaparan beurit neangan surat wasiat aduh ku beurit ka nyahoan oh ieu cek jana surat wasiat lah
gak dihese gak dihese ya dilegokan zetik-zetik ku beurit. Nah negara urang teh kos itu kuari surat wasiat diharakan ku beurit. Berita aya kenongan di dieuna. Eta beurit teh sabenerna adaharan surat wasiat. Dah ieu negara urang indah dan luar biasa. Masyaallah. Coba jam sakieu di negara Timur Tengah teu make payung atuh urang makan kuari indah jasa ngeunaheun jasa ngomongna mah ngaji kuang kopi terus bae ngomongna mah ngaji terus bae rokok geus beak sabaraha atuh terus bae jadi luar mengarah rokok bae ulah lo ngomong kiai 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 bae kami mah kami bae nyayomkeun kiai panjana ge sarua tapi lamun kasuburan ieu katenangan ieu katentreman ieu aju ku urang dipake syukur ka Gusti Allah la in syakartum la azidannakum tambahan ku Gusti Allah subur tambahan subur deui makmur tambahan makmur deui aman tambahan aman deui karasa ku bangsa Indonesia tina hasil syukuran ka Gusti Allah urang endeu ka mana bae ibadah tentrem ngaji ngeunaheun ngomong ngeunaheun sesuai jeung aturan agama jeung syariat ngeunaheun ketika wala in kafartum inna azabi lasyad kufur nikmat awas bahaya lain syukuran endahanku berbentuk kufurna lain pakai ibadah pakai maksiat di jiun hotel di hotel pan lain paranti marhaba hotel cak saha hotel paranti marhaba urang lamun marhaba di hotel misalnya urang ditangkep misalnya di Podoli ke hotel jadi diludur ya Nabi salam alaika hanya cak enceh ini bukan tempatnya tolong lu kiai kampung langsung nyanan telepon ke Kapolda tangkap jangan temenang berarti kan hotel teh lain jang marhaba jangan orang mingguan mah teu di hotel atuh leuwih parah lain berarti jang paranti naon tan usia nyaho waing teh hotel paranti sia teh baja ya ingin nyaho sia kalaluan di nelayan hulu nama hulu sia kayak ngeja paminggu mah ngaji malam minggu teh si hotel di nelayan emang aing teh nyaho ulah so nyaho cenah kiai lain so nyaho janu jualan ake jualan apem bebe aja ka aing ye langganan si anu emangna teu bebe aja emang bebe aja minta doa apa yang doakeun supaya laku di akhirat aing kabaleteran betul aduh sia jasa WTS datang ka aing minta doana supaya laku aduh emang beca macam-macam kurang-kurang dah orang bisa jadi kiai dikiriman maksiat malu ka imah terbadak cek Tuan Abdul Qadir urang cicing bae di imah jadi kiai korenganan panglobana doraka mana ieu nu minta doana nu neuk jahat didoakeun anu mantes maling minta kasalamatan bagi dua jeung difudoli dah jeh tuh pemerintah anu korupsi minta doa anak orang doakeun dibere ini doraka malulu belah dieuna aya tamu ngomongkeun batur urang ngaheueuhan atuh bae eta dikiriman maksiat ngaranna urang cicing bae di imah urang panglobana maksiat ulah dipajar kiai cicing bae di imah haji suci ulah orenganan pang ambalaehna dosana ye parangsana tah Indonesia kuari geus mulai kalalupur ti pejabat-pejabat luhur mah lain syukuran ka Gusti Allah ka ciri kurang lengkah-lengkah teh lain syukuran lantaran motifna lain ibadah ndek motes-moteskeun rakyat lain ngurusan rakyat ternyata horengan ndek meretdeug ti rakyat baku kumaha ge kapan teu berdaya listrik diteken pajak diteken segala rupa diteken henteu nyahoan kayaan kumaha rakyat anu sabenerna naon nu dibutuhkeun ku rakyat sabenerna mah ai syukuran makan eueuh masalah tapi kan ieu kufuran sakedeung deui tunggu wala in kafartum
inna azabi lasyadid na'udzubillah min dzalik kade urang tempokeun coba teh mimiti kalangan menteri kalangan MPR jeung DPR syukur apa kufur sih sedengkeun Quran tam lamun berkufur cilaka orenganan aya terus da tiba heula kufar Mekah teh ketika lapar dibere ku Gusti Allah wareg sanggeus teh tina lapar kana wareg teh lain syukuran kufur tina loba kasieun diamankeun ku Gusti Allah lain syukur endahan kufur ketika nyana nungguan Kangjeng Nabi aiprak datang Kangjeng Nabi teh lain iman malah kufur lain sakadar teu percaya ka Kangjeng Nabi dianiaya teu puas aniaya Kangjeng Nabi usir Kangjeng Nabi hijrahlah Kangjeng Nabi ka Mekah ku biadaban orang Mekah tunggu cekang Gusti Allah Muhammad bangun di Madinah kekuatan-kekuatan Islam lawan kufar-kufar Mekah ternyata karakter kufar Mekah dibejaan ku Gusti Allah melalui teknik kadabi ali fir'aun wal ladzina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa aghraqna ala fir'aun wa kullun kanu zalimin wallahu a'lam bimaradi kalakuan kufar-kufar Mekah nu sangat biadab teh percis kos kalakuan keluarga Firaun berikut Firaun kos Firaun jeung pengikut-pengikutna bahkan okos kaum-kaum anu samebek Firaun jeung para pengikutna kos karari itu horenganan Masya Allah karim kumaha kazzabu bi ayati rabbihim Firaun datang Kangjeng Nabi Musa teh lain iman endahan ngalawan jadi musuh Kangjeng Nabi Musa berikut kaum-kaum kazzabu bi ayati rabbihim Kangjeng Nabi Ibrahim begitu Kangjeng Nabi Ibrahim dakwah teh kaum-kaum teh kubur ka Kangjeng Nabi Ibrahim melalui Raja Namrud boleh Kangjeng Nabi Ibrahim teh kubur terpercaya ka Kangjeng Nabi Ibrahim kazzabu bi ayati rabbih jol Kangjeng Nabi Lut Masya Allah karim pamajikan Kangjeng terpercaya karena karasulan Kangjeng Nabi Lut alaihi salam bahkan umatna ingkar terhadap Kangjeng Nabi Lut kita keluar siksa kaumna kazzabu bi ayati rabbihim Kangjeng Nabi Hud begitu Kangjeng Nabi Hud dakwah kaumna nentang lantaran geus kangeunahan kesenangan dunia menikmati dunia rohna dibawa ka pangeran Sang Khaliq sehingga Kangjeng Nabi Hud alaihissalam diselamatkan kaumna disiksa kazzabu bi ayati rabbi Masya Allah kan terus unggal datang Rasul dibohongkeun jo Kangjeng Nabi urang Nabi terakhir la nabiyya ba'di cek Kangjeng Nabi anu keur ditungguan ku Mekah tungguan ku Jazirah Arab lantaran peradaban geus rusak luar biasa disebut zaman fatrah mana anu gagah mana anu kuat etalah anu menang rimba hukum teh teu make Injil teu make Taurat nungguan lantaran di Injil di Taurat teh dijelaskeun baka aya Al-Qur'anul Karim ditungguan Kangjeng Nabi dengan Al-Qur'an jol Kangjeng Nabi sugan iman ka Kangjeng Nabi kufur bae tetep kazzabu bi ayati rabbi sekarang itu orang kaum baheula hasil tina kazzabu bi ayati rabbihim ayanu disiksa ku Gusti Allah fa ahlaknahum bi dzunubihim ayanu disiksa ku Allah birrajbati gempa blok ayanu disiksa ku Gusti Allah bil khasafi ulin atawa kitu ku amruk gempa Masya Allah karim aya anu disiksa ku Gusti Allah bil hijarati ku batu aya anu disiksa ku Gusti Allah birih ku angin aya anu disiksa ku Gusti Allah bil masri dirobah beungeutna jadi monyet jadi babi
siksa-siksa nu baraheula nu geus diterapkeun teh tidak menutup kemungkinan diterapkeun di umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, pertama ku Gusti Allah disiksa kupar-kupar Quraisy disai. Mun umat Kangjeng Nabi Musa berikut Kangjeng Nabi Musa di dia diabadikan. Fa ahlaknahum bidzunubihim disiksa ku kaula nu agung cek Gusti Allah Firaun berikut penganutna dengan cara wa aghraqna Firaun dikerem ku Gusti Allah di Laut Merah. Selesai siksa Gusti Allah. Kufar Mekah kejadian di Badar siksa ku Gusti Allah rideung beungeutna digedoran di hareup itu kang ku malaikat digedoran make palu di hareup di tukang acur-acuran sebagai siksa. Nu mantap Al-Quran ngajelaskan ayat 2 kada bi ali Firaun nomor kahiji tadi kada bi ali Firaun walladzina min qablihim kafaru bi ayatillahi fa'akhadhahumullahu bi dzunubihim. Nomor kedua ya kada bi ali Firaun walladzina min qablihim kadzabu. Nu pertama nyaritakeun siksa nu pernah dibikeun ka batur terhadap kufar-kufar Quraisy yakni darbil malaika wujuhahum wa adbarahum. Peupehan malaikat di hareup ti tukang teu pernah dibikeun kanu sejen deui. Hita mah khusus bajang kufar maka ku biadab-biadab. Turun malaikat di langit terketahui ku kawehan. Gas hiji batak kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim kafaru bi ayati. Nomor kedua nu ayeuna nyaritakeun tidak siksa-siksa Allah anu mungkin ku Gusti Allah diturunkeun deui selain daripada umat Kangjeng Nabi Musa, umat Kangjeng Nabi Hud, umat Kangjeng Nabi Ibrahim, mungkin ku ari ka umat Kangjeng Nabi. Angin teh, gempa teh, longsor teh, banjir teh, tsunami teh, angin beliun teh. Ieu lah siksa-siksa anu pernah dikirim ke umat-umat rasul-rasul nu baraheula. Awas ya deh, urang teu syukur ka Gusti Allah bakal datang siksa seperti eta. Korenganan wa kullun kanu zalimin. Goreng kabehan ge eta jelema-jelema nu zalim. Datang rasul lain dimumule dianut endahan di kuburan dilawan diperang. Geus puguh tama Kangjeng Rasul, terus para sahabat, terus para tabi'in, terus para aulia-aulia Allah. Kuari di Indonesia geus mulai dipersempit langkah-langkah Islam nu mayoritas urang pribumi, tetapi urang geus teu bisa sangeunahna hirup aturanana dicekel ku aturan-aturan luar negeri, dicekel ku aturan-aturan HAM. Seperti etalah keberadaan negara urang nyanggakeun sadaya-daya. Berarti urang henteu kufur ka Gusti Allah, tinggal tunggu siksa. Nah, cok nu dilaluhur siksa makabehan tangkorak sia eta nu aing dipake kasih. Ai siksa ka dia doang mah atuh aing henteu masalah. Pan ieu mah siksa dia jeung aing. Eta nu bermasalah. Secara zahir atuh di akhirat mah tetep bae ke masing-masing. Ngan urang ulah sampai didatangan siksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Selama bisa dijaga ku urang melalui dakwah toelan hatena, melalui babacaan, melalui maulidan, baca sholawat, sanu nyaho Allah sakitu keheuleunan gergeteunana aya anu maca Quran ikhlas, aya anu ngaji ikhlas, aya anu maca sholawat ikhlas. Eta bae anu ku Allah diberi penghargaan. Dengan satu nu ku Allah dihargai kabeh jadi salamet. Tinggal harapan-harapan teh seperti kitu bae. Allah mah maha sagala-galana. Sanajan keur ngumpung boga niatan nu teu bagus negara urang, atuh Allah nu boga ngabelok belok atawa aya seseorang anu sangat biadab, Allah mah makawasa sanu nyaho ku Allah dipaehan paeh ji atuh emang Allah ieu atau geri struk
lamun ku Allah endek diberesan maha babari sangat babari tapi ketika dek diajurkan ditalagan ku sasageus moal bisa kana bae mantak ieu urang ngadu ke ketauhidan urang keyakinan urang yakinkeun eueuh hiji perkara di luar kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala ngan urang wajib ngupayakeunana syariat ngaran. Ketika Kangjeng Nabi di Madinah teh geus ngayakeun gerakan-gerakan peperangan ngalawan musuh-musuh Allah. Tidinya teh Yahudi teh aya Yahudi Nador aya Yahudi Quraisy jeung sajabana di antara anu berlaga Quraisy jeung Nador panggil ku Kangjeng Nabi wahai kelompok Quraisy wayahna ketika kami bermasalah jeung kafir-kafir ulah sok ilu campur geus bae tak ulah milu campur ulah osok nulungan memberikan sumbangan apalagi memberikan kekuatan senjata berikut jeung tambahan personil julud tentara ulahnya geus bae cici Kangjeng Nabi ngayakeun perjanjian jeung kabilah Quraisy Yahudi Quraisy setelah ditandatangani kesepakatan tidak saling mengganggu dan tidak saling membantu. Kangjeng Nabi ketika yang ngayakeun gerakan-gerakan perang jeung sejen kami siap untuk tidak membantu kepada kaum kafir dan kami siap untuk melindungi kaum muslimin minimal kami tidak membantu baik moral maupun materi. Masya Allah tanda tangan yang penandatanganan persetujuan untuk tidak ikut andil dalam rangka menolong para kufar. Ternyata orenganan kafir makos kitu lain di mulut lain di hati. Perjanjian tersebut diingkari ketika Kangjeng ngayakeun gerakan-gerakan perang jeung kafir horeng Quraisy teh nulusuknya ngabantuan senjata berikut tentara biadab luar biasa. Panggil deui ku Kangjeng Nabi untuk kedua kali. Nu pertama dimaklumi ku Kangjeng Nabi lantaran setelah diinterogasi poho kami cek ketuana aduh lali ya wis lah wis lali kan wis usai ku deh iki mah Yahudi ini saking brebes ya mungkin ya wis ke Kangjeng Nabi ora apa-apa lah saling hampura. Untuk selanjutnya jangan sekali-kali lagi cek Kangjeng Nabi awas nanti kalau ini berbuat yang kedua kali nah nanti mungkin kerombongan kami tentara kami akan menyerang kaum Quraisy. Jangan Muhammad lindungi kami ingin hidup bersamamu iman atuh ai iman mah heula-heula Muhammad nu penting mah ulah sering usi ya masalah guys tanda tangan deui ketika Kangjeng Nabi ngayakeun gerakan-gerakan perang nyana supaya ulah membantu ka kafir tanda tangan deui persetujuan. Masya Allah ketika Kangjeng Nabi ngayakeun gerakan perang ternyata nyana sarua jeung pertama ngirim senjata ngirim makanan ngirim tentara membantu kekuatan kafir untuk melawan Muhammad. Masya Allah kasih Quraisy ku parah teh. Kedua kali tiga panggil Kangjeng Nabi awas 1, 2, 3 katilu kali tanda tangan deh dengan alasan tadi kene pohoan cukup dengan bahasa pohoan. Masya Allah istamaja utama cek Kangjeng Nabi awas 3 kali maneh udah serang katilu kali tanda tangan ternyata begitu Kangjeng huru-hara jeung kafirnya ana ngabantuan deui bae iyalah kafir Quraisy mantak diabadikeun tadi di Al-Qur'an kuat inna syarrad dawabi 'indallahi alladziina kafaru santero manusia sadunya dengekeun kumanana kabeh mun hayang nyaho ka hewan nu panggoreng-gorengna
hewan anu pangjore-jorena teh urang mah kapan lamun ditanya naon hewan nu pangjorena cacing lain hewan nu panggoreng-gorengna coba naon bekuru lain hewan nu panggoreng-gorengna naon coba makhluk gareja manfaatna lain hewan nu panggoreng-gorengna urang mah nyebutan urang tersepe mungkin lalai, mungkin kalong kebelah dia hewan nu panggoreng nama hewan-hewan anu asok ngarusak ya gajah hewan nu panggoreng nama meureun mau disebut raja kaya tah disebut raja leuweung urang mah meureun kos kitu tah lamun nyaritakeun panggorengna hewan teh Al-Qur'an nyebutkeun panggorengna hewan lain eta naon inna syarrad dawabi 'indallah sanjanya na panggoreng-goreng na hewan yang binatang mung Allah cek putusan Allah hukum Allah alladzina kafaru jelema nu kufur teu iman ka Allah teu iman ka Kangjeng Rasulullah eta lah hewan nu panggoreng-goreng Masya Allah kan geus teu dianggap manusia deui dina Al-Qur'an dijelaskeun inna syarrad dawab berarti derajat manusia derajat manusia dianggap hewan bae dalam anu teu iman ka Allah jeung ka Rasulullah urang mah kuari iman ka Allah iman ka Kangjeng Rasulullah urang disebut manusia ngan urang ge manusia sa manusia naon sebab nu dianggap mulia mah ku Gusti Allah anu takwa inna akrabakum indallahi atqakum nah hulu sia mah karak jadi jelema doang deres tapi deres sakitu ge dijelmakeun ku Gusti Allah deres tapi kan kafir mah geus dianggap jelema teu dianggap jelema lantaran lamun urang nilik baheula ya Allah ya Rabb ieu roh teh kapan dikumpulkeun di alam arwah sanggeus teh dikumpulkeun di alam arwah teh kumpul geus disetok ku Gusti Allah haju ditanya ku Gusti Allah sanggeus ditanya pan ngajawab jawabanana sesuai jeung pertanyaanana alastu birabbikum cak Gusti Allah aing teh pangeran sia kan bala qalu bala syahidna nyumuhun sumuhun Gusti teh pangeran abdi nyaksian kabehan serentak begitu kuari diasupkeun ka jasad masing-masing di Amerika mah diasupkeun ka awak masing-masing mayoritas teu percayaeun eta roh kahalangan ku materi material asup ka jasad teh materi kahalangan ku karesep mata ceuli irung jeung sajabana sehingga roh nu tadina percaya ka Allah henteu di Eropa mayoritas kitu kene di berbagai negara Australia mayoritas teu percaya Asia lumayan Indonesia mayoritas Islam nu jelas geus ulah negara kuari mah eta kahalangan taku karesep-karesep awak kawauhnyana ka Allah teh kahalang tak urang makan kuari teu kahalang mun ditanya sa pangeran Allah ai nabi sia Muhammad ngomong sia geus salat tilok tapi jada ge tegep ngomong nama pangeran Allah lumayan tadi sakitu ge silok salat ge lumayan baik jadi sakangjing Nabi teu meunang ngridit ulah loba omong sia urusan iman mah urusan iman ka Allah mah aing mah percaya ka kangjing Nabi percaya ai urusan maksiat mah teu urusan aing hebat aja wara kos kitu tambah kos urang kulon kos urang ngomong kos kare itu urang kulon teh ngomongna kos kare itu urang Pandeglang atuh ai urusan salat urusan iman maka Allah ai urusan maling na bapak pagawean dak sia teh urang kulon lu batak kebola leungit bae di Pandeglang mah lauk emas lah leungit bae mun urang ditanya anta budak pemuda ya sia kunaon maling iya ti mah pagawean jajanan lain deui jeung iman jajan tolol ya la iyalah Gusti Allah nyaritakeun asupkeun ka jero jantung supaya urang leuleuh kafir teh bahwa kafir teh hewan. Naon bedana eta si kafir jeung kebo naon bedana jeung sapi naon bedana jeung embe
bahkan mun kurang ditanya kebo-kebo itu saha itu teh Mang Abdi sapi tanya sapi itu saha itu Kapi Adi jeung kula aki tigigir maneh mah sia goblok tupan maneh mah iman mah tapi teu salat kan aki tigigir jeung kula cek kebo insyaallah di akhirat babarengan jeung goblok dipeujit sak wae tah kebo neuleuh kafir sabangsa sadarajat sapi hewan-hewan orai dan lain sebagainya bahasana ge inna syarrad dawab sanyana panggoreng-goreng nah hewan geus lain jelema deui penghormatan ka urang mah kadang-kadang ya Yohanes penghormatan ka urang mah kadang-kadang ya ayyuhalladzina amanu eta penghormatan ti Gusti Allah tapi Gusti Allah ka kafir inna syarrad dawab sanyana panggoreng-goreng nah hewan indallah tapi munggu Allah putusan Allah hukum Allah urang mah pokona leusi cek teh mulia bae urang mah leusi inci teh asal geulis bae jeung beberean ka urang boh hebat bae urang mah pokona mah atuh hate be hate diciuman leungeun hari tanu sia mah hate buhun bae kiai mah teh kafir melek-melek karena merek cium leungeunna deleukeun sia tak kiai-kiai nu kos karar itu parangsana lantaran dina ilmu Islam mapan urang teh kudu boga silsilah di ngaranan thariqah endek berthariqah endek henteu tapi urang bersilsilah artina bersilsilah teh urang nuturkeun karuhun-karuhun urang nuturkeun guru-guru urang bakal kasinaran da urang boga ilmu saayana sakieu teh lain ilmu urang ieu mah tetesan ti guru urang hakikat mah ti Gusti Allah aku ilmu bahwa ieu ilmu nu urang pareun ka jeung kumaha aku kurang pareun setiap kiai nu ngaku pinter pareun setiap kiai nu ngaku jago selesai wassalam neuk saha bae jang nyana ge eseun ku bojang batu lantaran naon lantaran ngaleungitkeun silsilah lamun ngaleungitkeun silsilah sigahana selesai kiai kos pasti ngaleungitkeun silsilah kieu sia mah mata simeuteun mata teh tuh pan melong teu kicep-kicep tapi ai bernabrak ya sia mah Gusti Allah da agung ulah sok cilik-cilik kakeca biasa bae sia-sia situ ya urang teh kapan boga ilmu menang ti guru urang ilmu zahir ilmu batin guru urang teh kapan nyekelan ilmu ti guruna deui guruna teh nyekelan ilmu ti guruna deui terus kabelah dituna datanglah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wari urang teh boga ala kadar ilmu setik lantaran ditetesan ku guru urang nah eta urang sing hade ulah kaluar ti aturan guru urang ketika urang teu kaluar ti guru urang sinarna bakal terus bae sebab teu ngaku jalain ilmu aing Gusti sakadar katitipan lah sapira ilmu lain sapira ilmu kumaha atuh ja kadang-kadang nu pinter dicabut mah naonna kadang-kadang nu saaya-aya ai wayah ditambahan mah ditambah nu kumaha nu bogana we teh Gusti nah ayeuna jana geus hebat lantaran bapana luhung anakna kabawa luhung dengan bendera bapak nyana milu luhung tapi teu kuat cenah mawa bendera bapak teh dijual lah ku ari ka Golkar nyana geus salah aturan lain make bendera bapak make bendera tangkorak Golkar nyana geus ngajual kaluhungan bapak nu ngibarkeun bendera Al-Qur'an bendera hadis bendera syariat kunaon dijual ka Golkar deleukeun pondokna dibangun 2 tingkat majelisna dibangun 5 tingkat imahna ge luar biasa mobilna ge mewah santri baralik jelema mun ngadengekeun ngaji nyana mamarahan teh kudu mamarahan sebab naon sebab nyana teu akur jeung silsilah kunaon atuh bandara dibikeun ka Golkar
Icenan teu kagol ka mah kapede leuwih parah dak. Icenan mah petilu geus mampus. Ieu cenah PKB Gus Dur zaman Gus Dur ku ari mah zaman Emin. Geus eueuhan ku ari mah. Ih cenah ieu mah non kara NU baheula, tungguan heula selesai ieu kara asup deui nu ayeuna mah kos kitu langkah-langkahna lain urusan agama urusan pamarentah. Masa NU kos kitu? Cenah kami mah dieu bae mah Muhammadiyah deui tilok marhaba sia. Ulah sok milu. Kami mah kana Persib atuh teangan si Ajat tadi tu jeung subur sia. Je kumaha cenah ieu? Ieu sia ada sia. Takal bendera. Awas. Ulah unggut kadinuan ulah gerak ka anginan. Sakeuleum langkah dengan pasti. Masya Allah. Etalah prinsip profesor. Otakna herang, dasina ngambai, sepatuna herang, dipakai ku profesor, langkah ke mana bae pasti. Coba ge terapkeun di Haji Paendi, agag-agagan. Dasi tinggal dasi di kamana ya aing, botak tinggal botak, horenganan pitak sama. Teu jelas. Sebab naon teu boga prinsip. Gitu, prinsip. Nah, iyalah nu jekelan silsilah teh saha. Ulah ngerasa gede ilmu kadang-kadang jadi kata kamu. Ulah leutik ku ilmu lamun urang nurut emang kamu sinarna sinar ti Kangjeng Nabi. Nah, iyalah nu kuari urang geus pohoan boga mulyana ngadapang di pondok teh di kiai-kiaikeun ku batur sageusna jadi kiai kunaon dijual ka pamarentah kiai tolol. Dukung pamarentah tapi ulah jual. Kumaha sih maksudna kiai? Ngaji heula sia kai. Tah sia sok aju sombong sia mah. Tuh, sarana heula. Lain urang anti pemerintah dukung negara urang, tapi ulah dijual. Urang mah urang bae bagian urang naon? Tiba heula ge kan urang teu disakolakeun ku kolot. Nu mantak teu disakolakeun berarti sia ulah acak-acakan hirup. Ieu mah urang SD ge SD teu tamat. Kunaon haju milu ka ditu atuh? Ih, tekal huluna paul sia. Goblok itu siapa bae hayu tah ngajamil ieu we bagian sia. Adapun ngadoakeun ka pemerintah teu doakeun di mana negara urang Pak. Ngadoakeun teh nu lempengna nasehat hayu terus. Ulah haju dijual urang aprak-aprakan jeung nyana lain bagian urang milu ka nyana. Bees. Salah da silsilah. Mantak hanya kiai-kiai nu bersilsilah lah anu bisa kedek dakwah dengan mantap. Teka sisi teka gigir. Aya angin, biarkan angin berlalu. Aya banjir, biarkan banjir tsunami. Tetap orang berdiri sendiri, terus ka Kangjeng Nabi. Nah, lamun geus kuat kitu insyaallah. Geus dijamin ku Gusti Allah. Nah, ieu mah kaharitaan cium tangan. Aing ngomong jagian merahasia jagian hanya untuk membobol. Aing sia kunaon ngabobol batu atuh. Mani ngabobol pamajikan siapa? Masalah tamangna. Ya Allah, ya Rabbi. Geus dikitu-kitu ge tetep bae remeng-remeng bae. Remeng-remeng bae. Maksudna naon? Berangkat urang demi agama, bangsa jeung nagara. Ulah kacampuran. Yuk. Lamun geus dicekel kudu acak-acakan gitu agama deuk kumaha. Rukun salat lain 13 jadina 23. Lu kumaha lalakona sih rukun wudu ge mah di Pancasila geus lain genep deui bisa 17 kumacak Pancasila bae geus pugu perekonomian ku ari urang geus teu make takrib teu make riyad teu make fatul muin kumaha cak hambae kapital ku ari teh lu boga lalakon di Indonesia dia tulus cenah namanya urang-urang bae wayang meuli baso tadi mah meuli neng atuh jual ka pan cenah neng anu jual basona we si mah hese tuh dari mana? Orang mah make bae. Baheula urang tukang rambutan. Meuli kolot urang, meuli mang sebagai zaman 25 perak. Kadenge beta kot dari meuli mangnya, dari mah ngajual. Kadenge ku ceuli urang. Ku ari mah geus tilok kae kos itu kari mah. Nah, da batak geus eueuh. Make deui ku urang. Sekolah urang sia ulah sok haju ngada duit kelembungan. Kelembungan teh duit ngelembu panjang. Eta kalau kurang buat baheula geus sekarang itu ngomong. Ih, siapa pamadapan.
kadenge keneh tadi celi urang kurang kuari kiai-kiaina ya Allah ya Allah cak kiai teh lo ngomong kiai mau isuk mal minggu isuk mal ngaji sanu ngita tuh kiai ngaji anu ngaji ka Cilaung mah geus kebal aing carekan sabaraha illa syarrad dawabi indallah sajana panggoreng-gorengna hewan munggu Allah gorenganan lain belain kebo lain sapi gorenganan si eta nu mana alladzina kafaru Kristen anu kaluluhur ka Allah teu percaya bahwa Allah pangeran Katolik anu teu percaya bahwa Allah pangeran Muhammad Rasul Protestan anu teu percaya Allah pangeran Muhammad Rasul Buddha jeung Konghucu Hindu anu teu percayain bahwa pangeran teh Allah jeung Kangjeng Rasul teh Muhammad Rasulullah eta gorenganan syarrad dawab kapagi urang jeung cek nah ini paling jeleknya hewan ini nih ditunjuk ke orang atuh sia kena undang-undang disel sia teu meunang sebab panggorengna ge indallah cak Allah qadaihi wa hukmi putusan Allah cak Allah sebab naon geus disadiakeun neraka emang kumaha kitu fahum la yu'minun sebab kupar-kupar mah jelema nu kalalapir teh kapan diayakeun ku Allah tapi teu percaya bahwa diayakeun ku Allah pajar petetnya mah sanggeus aya di hurupan ku Allah tapi teu ngarasa bahwa di hurupan ku Allah padahal mah Allah teh hayyun sumber kahirupan sanggeus hirup kapan diurus Gusti Allah Allah teh al-qayyum nu maha ngurus nangtung diuk lempang jin diuk segala rupa teh kapan kita teh urusan Allah Allah teh maha al-qayyum tapi nyara tengah rasa diurus ke Gusti Allah iyalah lahum la yu'minun saha eta teh saha alladzina nyaita jelema-jelema Yahudi kupar-kupar hatta anu anjeun janji Muhammad minum karanjeun janji alaihul musyrikin cenah moal ulah nulungan ka musyrikin ketika aya huru-hara peperangan manehanana siap tanda tangan tetapi ketika Kangjeng Nabi perang dibubar punyana perjanjianna summayan kuduna ahdahum fi kulli marrah masyaallah apa nyana janji teh sieun ka Allah wa hum la yattaqun teu pernah sieun ka Gusti Allah nya teu percaya ka Gusti Allah nah ikan ku urang di urang lamun diamati ku urang kafir-kafir nu aya di urang teh udar janji ayo gerage perjanjian teh digeser bae terus digeser perjanjian teh aya nu langsung perjanjian kedua belah pihak aya nu melalui MPR melalui DPR eta teh perjanjian rakyat saruajeun kutitipkan negaraku kepadamu wahai dewa engkau adalah wakil kami sekalian yang ada di Golkar bawa negara ini dengan jujur dan baik kami adalah penumpangnya kutitipkan negara kami melalui engkau wahai Dewan P3 kami hanya rakyat kecil kami memilih engkau supaya engkau bisa membawa kami melalui perahu negara Indonesia bawalah kami dengan sejujur-jujurnya kutitipkan negara pundakmu wahai Dewan P3 dan dewan-dewan selanjutnya titipan-titipan rakyat kurang dipilih berarti orang nitip ke manehanana ternyata ya nu katitipan anak gorenganan berit saya tidak kumaha nah kutitipkan negara kami ini untuk wilayah Tangerang kepadamu wahai Bupati kami manusia tidak berdaya kami hanya kaum buruh kami hanya kaum tani kami hanya kaum kecil di pundakmu terletak negara kami Tangerang maju dan mundurnya kami mengharapkan belayan kasih tanganmu wahai Bupati untuk mengurusi kami sebagai buruh untuk mengurusi kami sebagai petani untuk mengurusi kami sebagai kaum kecil untuk mengurusi kami sebagai manusia-manusia yang mengharapkan belayan tangan kamu wahai Bupati segala-galanya kutitipkan kepadamu engkau adalah pilihan kami
siap Pak Bupati, yang penting kamu bayar pajak dengan sempurna. Itu baca Pak. Eta teh bahasa munazoroh nu kos kitu teh lamun dibahasakeun seperti eta teh kudu make bahasa ngaranna munazoroh. Secara dini cek bahasa santri. Secara dini di jerona mengandung bahasa-bahasa seperti eta. Siapa sih orang yang tidak mengenal bupati di Tangerang, di Serang, di Pandeglang, ya pengurus-pengurusna. Dan siapa orang yang tidak menginginkan belayan kasih sayang tanganna, janggeus mandat diberikan kanyana DPR nu ngatur nu ngalaksanakeun bupati. Nyana teh ditonton ku rakyat bener jeung teu benerna. Iyalah sekup kabupaten, naik sekup provinsi, gubernur, naik sekup nasional, menteri-menteri dan orang nomor 1 di Indonesia presiden urang sararea anu tepati gendut tepati keren ya sedang lah sakitu mah ya eta lah sosok presiden urang sakitu aya. Kutitipkan negaraku, wahai presiden, bawalah negara ini dengan sejujur-jujurnya dan sebaik-baik. Engkau lihatlah ke bawah, di negara ternyata banyak yang fakir dan miskin yang perlu bantuanmu. Engkau membangun jalan, uangnya dari mana wahai presiden? Engkau membangun kereta api dari mana? Jangan dikeset-keset ini, jangan dibunuh saya, jangan dipencet saya. Laksanakan dengan sesuai dan sesuai. Jangan engkau hadirkan orang lain sehingga kami terusik dengan orang lain. Wahai presiden, engkau adalah tumpuan kami sebagai rakyat. Eta bahasa dini ngaran kos kitu. Bahasa munazoroh kos kitu. Tah wali-waliullah teh tilok ngomong karya bae jeung Allah teh tah ngomong sorangan. Waliullah mah kieu bae sorangan. Kos nu ngalamun hayang cinta teh kitu. Kieu bae teh jelema lamun keur cintaan pan kieu. Oh, tidak ada yang lebih cantik dari engkau tercantik di dunia. Bahagia ketika aku menjadi pendamping, ketika engkau ada di sampingku, terasa teduh rasanya hatiku. Masya Allah, walaupun terasa lapar di perutku, tetapi ketika melihat bibirmu tiba-tiba kenyang. Masya Allah, 2 hari aku tidak tidur ketika melihat wajahmu yang sayu. Ya Allah, seminggu lagi aku kuat tidak tidur. Hanya engkau tumbuhan hatiku, wahai Sarwiti. Jore amat. Itu bahasa cinta itu. Ya Allah, ya Rabbi. Aku telah lama tidak bertemu denganmu. Ketika aku lewat ke depan rumahmu, aku lihat kucingmu, terasa melihat engkau. Masya Allah, itu cinta Gus Muhara Jasa. Sehingga kucingmu aku bawa dan aku belai-belai. Aku membelai kucingmu, terasa membelaimu. Inilah rasa cintaku kepadamu. Wah, tolong ini teredan asana ya. Jih, atuh urang bogo ka tetehna manggih adikna nu leutikna dibawa ka arung, dibawa ka warung ku urang di jajanan. Emang asa ngajajanannya na? Lain. Sararial jasa. Eta keur carita cinta. Nyana dibere kerupuk, nyana dibere segala rupa, diberkatan deui. Bawa ya ka imah, bawa ka imah, dianterkeun deui. Waduh, dia teu kabawa berkatna. Emang ngajajanannya na ting-bating. Bahasa-bahasa urang jeung Gusti Allah, para sholihin, para wali Allah merenung. Renungan teh apa? Tengah peting merenung, ingin lebih dekat dengan Allah. Dengan pemberian Allah yang sangat luar biasa terhadap para aulia Allah, terasa karasa beberean Allah dengan pandangan, dengan pendengaran, dengan isapan dan lain sebagainya. Wa in ta'udu nikmatallah la tuhsuha Gusti. Nikmat-nikmat geus dibikin ke abdi teu bisa ku abdi teh dihitung. Andai kata dibahasakeun Gusti, bahasa wali mah kitu. Andai kata dibahasakeun dengan rambut yang ada di kepala, satu-satu rambut berbicara tentang nikmat, aya sabara juta ieu buung nu aya di awak kita ngomong tentang nikmat, encan anggeus Gusti nyaritakeun nikmat. Abdi endeu kumaha Gusti, males nikmat Gusti ka nikmat Gusti ka abdi. Hanya sakieu nu bisa ku abdi dilaksanakeun ibadah abdi teh babagi jeung hees.
babagi jeung dahar, babagi jeung senyum-senyum jeung pamajikan, babagi jeung dagang. Tapi Gusti Maha Uninga Gusti, abdi teh kabeh teh horeng bentuk syukur, dagangna abdi syukur ka Gusti. Abdi osok senyum-senyum ka pamajikan eta teh senyum sedekah Gusti. Gusti Maha Uninga. Adapun ada sampingan-sampingan jeung karawang eta mah variasi. Manya wali kos kitu tolol siapa? Aduh Gusti Allah. Nah, ieu bahasa-bahasa wali sebuah renungan. Nu mantak mahal ge waliullah teh lain salatna, nu mantak mahal teh lain puasana, nu mantak mahal teh lain zakatna, nu mahal teh renunganna ka Gusti Allah sangat menyentuh luar biasa sehingga pengakuan dirina sangat dhaif, sangat laif, sangat hina di hadapan Allah dibandingkan jeung pemberian Allah, nikmat-nikmat Allah dibikeun ka manehanana. Sehingga terjadilah ceri. Sebab naon? Nikmat dosa kitu lobana dibalas ku dosa Gusti. Meujeuhna meureun abdi di akhirat teh mun dikanarakakeun ku Gusti. Lantaran nikmat anu sakitu luar biasa. Buuk mun bicara nikmat can anggeus sabaraha juta buuk, sabar triliun buuk nu aya di awak. Tetapi ku abdi dibalas ku dosa-dosa. Lain bersyukur meujeuhna meureun diri abdi teh mun dikanarakakeun ku Gusti sedeng ke neraka teh sanu kuat. Mulailah bahasa ilahilas tulil firdausi wala aqwa arana lil jahim. Abdi Gusti ai ka neraka beureunan teu kuat, ai ka surga lain ahlina. Lah atuh abdi mah di tengah mah Gusti. Teu bahasa kan bisa eta hebat biasa. Eta bahasa kos kitu ngaranna kinayah lain hayang di tengah lain. Lain Gusti abdi mah beureunan ka surga firdaus lain ahli ka neraka meureun abdi mah teu kuat. Eta teh mun bahasa cinta ka awewe. Engkau begitu cantik, sebetulnya aku menginginkan tapi tidak pantas aku menjadi pendamping. Tetapi aku tidak akan bisa lepas darimu. Terserahmu. Eta sarua aja ngangsongkeun awak goblok teh. Siapa bahasa kinayah bilagah eta kos kitu teh lamun ngaji Johar Makrun mah geus kelasna ge kelas luhur eta kos kitu. Beuh lain lalagaan eta lain berarti haju pasrah. Eueuh nanaonan lain. Engkau tercantik di dunia. Bukan sembarang bahasa, tetapi timbul dari nurani. Sehingga aku tidak pantas menjadi pendamping karena engkau terlalu cantik. Dan aku tidak layak menjadi pendamping. Tetapi aku tidak bisa keluar darimu. Sehingga aku sakit gara-gara engkau. Apapun yang terjadi itu adalah gara-gara engkau. Semuanya untuk engkau. Terserah engkau sekarang. Tuh kan, nyanyi kan bingung. Isi kumaha sih cakenanya. Tahu eta kos gitu. Tidak ada di hatiku, hanya ada senyum. Di hatiku ada matamu. Di hatiku ada tidak ada yang lain. Bila dibelah hatiku, hanya sosokmu yang ada. Udah ngerejat awewe kos gitu. Atuh ngerejat nya gitu berdaya. Bawalah aku. Nah, iya kan bahasa apa teh ka Gusti Allah ge kos gitu. Banyak kos abdi dijadikeun ahli surga. Jadi ibadah nangan sakit asa teu pantas meureun abdi jadi ahli surga. Ai kudu dikanarakakeun, kan neraka panas Gusti. Saha nu kuat ka neraka? Bugu aku ka kurogo ge. Teu kuat. Atuh ai ka neraka abdi embung nya teu kuat ka surga meureunna teu pantas. Atuh terserah Gusti deuk dikamanakeun abdi. Cak Gusti ka Karawang banyak mangga. Ya Allah. Nah ieu kan sebuah renungan. Jadi sebuah renungan wali-wali Allah teh dibahasakan mungkin nazoman ilahilas tulil firdausi ala. Eta kabeh sebuah renungan tah dina berzanji teh masyaallah. Eta kabeh sebuah renungan wali-wali Allah saya nyapat. Eta sebuah renungan ngawujudlah jadi kitab. Sebuah renungan jadilah burdah. Sebuah renungan jadilah kitu duror. Sebuah renungan eta wali-wali teh ngarenung teh jadi kos kitu. Masyaallah karim wahara nabiyuna lamiruna fala ahaduna barfi qulila min wala na'ami mulaya sholli wa sallim daiman. Sebuah renungan eta kos kitu. Muhammadun sayyidul kaunaini wa tsaqlaini wal fariqaini min nurbi wa min najami. Naam saratifu man wa farqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami
lamun kurang diharti-hartikeun Masya Allah urang teu berdaya eta sebuah renungan-renungan pujian-pujian ka Kangjeng Nabi nu kos kitu dibidahkeun ku Muhammadiyah subodo sia mah sia teu bisa ongkos ya mah deui je eta aing geus ka di akhirat ditinggalkeun sia ku aing bocok Amin Rais kok so amat ya lagi sok-sok gua nih seperti etalah renungan-renungan wali-wali Allah mentak urang sagedeung deui bakal ngayakeun haul seorang kutubul aulia anu selalu per detik merenung ka Gusti Allah anu ngarasakeun keagungan Gusti Allah urang mah kan ngabacakeun keagungan Allah nya mah ngarasakeun la ilaha alladzina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marrah wa hum la yattaqun nah fa imma tafkafannahum carita tentang hewan lagi masih kene aya derajat-derajat hewan di dunia ge loba tilitun leutik datang kanu gede dan selanjutnya ke urang lanjut di minggu hari wallahu a'lam bissawab.